Aduh. Ya, nak kunaon? Ah, ya teh keur loba masalah, nya cinta, nya ekonomi, nya kehidupan. Serea pokoknya kepikir. Pisan atuh. Ah, pokoknya mah lieur ah, lieur. Cing ya, cong kopian geura. Mau kopi ya? Bade kopi naon Kang lah? Lah, abi mah kopi hideung memang. Baik, kopi naon bae? Ah, abi mah kopi naon we, Mang Abu. Ayo, tah ieu nu parurah. Kopi hideung. Siap, nuhun, nuhun. Ayo mah bebas lah. Tuh, sudah seger euy. Yo, bae. Tong teuing sagala pikiran. Ngora keneh maneh teh. Ngopi we ngopi anu mah sok. Ulun atuh ditampi ya Pak Lurah. Nuhun sok. Pak Lurah. Saur bodo enggal uing. Eh, Oh, oh tungguan tuh. Urang teu motor. Mang Abu mulang heula yo. Ih, ya kopi dua can dibayar. Ci, ai sugan teh geus dibayar ku lurah, keur mah parusing boga duit. Ya atuh dibayar Mang Abu. Ya. Ya, lurah siga we nu nawaran kopi. Angger we aing aing keneh nu mayar. Huh, teh.